Paribahasa Sunda cekolot pamali tong cicing di lawang pantuk bisi nongtot jodoh. Cekolot baheula pamali ulah sok ngincak nyiru bisi labuh di nu loba batur tak eta pamalina teh. Yeuh baraya cekolot baheula awewe jeung lalaki ulah ulin bebarengan bisi campur getih pamali. Cekolot zaman baheula pamali lamun anak muda dahar dina cowet sabab sok menangkeun nini. Kolot baheula pamali ulah tetekan tengah poe bising jadi monyet. Cekolot baheula pamali tong sok tatakolan penting bisi aya nu nurutan. Saur kolot Sunda anu baheula barokah barudak ulah udar hider manci magrib pamali eta bisi ditewak sanekala. Ya cekolot baheula lamun sedahar ulah ngaremeh pamali sangguna sok ceurik cenah mah. Kolot baheula ulah dahar dina kastrol usabab pamali dina kastrol mah usabab badag teuing jeung bisi disamperkeun maung lamun geus disamperkeun maung urang meureun dikerekap ku maung tah eta pamalina teh.